Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Nabila Ristianti, kelas 10 LP2. Kiwari abdi bade macakeun sajak Takdir Cinta Nu Pegat. Kembang nu mekar dina taman ati, teu kuat nahan halodo. Layuna ngagurat seungit nu teu balik deui. Mawa kenangan nu diteundeun tina lamunan. Poe pamungkas nutup carita dua hate. Hiber ngalayang ka bawa angin. Ngalayang jauh tanpa arah. Lieur anjeun nu leupas tina takdir cinta kuring. Mimiti panggih patri kana papatah. Nu akhirna pisah ninggalkeun nyeri. Leumpang sorangan dina jalan nu beda. Nu mawa luka nu teu katingali. Sakitu ti abdi, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.